Bismillahirrahmanirrahim. Al-Ashiruna ari hadis anu ka-20 eta wa an Abi Sa'idin sareng katampi ti Abi Sa'id Sa'd ibni Malik ibni Sinanin tegesna Sa'ad bin Malik bin Sinan Al-Hudri radhiyallahu anhu anna nabiyallahi saestuna nabina Allah Kangjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam qala eta ngadawuh itu Nabi Allah kana geus kabuktian baheula piman di jalma kana anu kabuktian itu man qoblakum eta samemeh aranjeun saha rajulun hiji lalaki baheula direng-rengan jelema anu aya samemeh aranjeun aya hiji lalaki kana geus kabuktian piman eta tetep di tengah-tengah jalma umat kana anu kabuktian itu man qoblakum eta samemeh aranjeun saha rajulun hiji lalaki qotala anu ngabunuh anu maehan itu rajul tis'atan kasalapan watis ina sareng 80 naonana nafsan awak-awakanana jalma baheula aya hiji jalma anu maehan 88 jiwa pasa'ala tuluy nanyakeun itu si rajul an a'lami ahlil ardi tentang jalma nupang pinterna di ahli bumi tuluy eta lalaki nu geus maehan 88 teh bertanya siapa orang yang paling berilmu di antara ieu penduduk bumi padulla tuluy dituduhkeun itu si rajul ala rohibin ka seorang pandeta nu tukang ibadah ai rohib teh ahli ibadah paata tuluy datang itu rajul ka itu rohib pakola tuluy ngomong itu rajul innahu saestuna itu rajul teh bebeja qotala eta maehan itu rajul tis'atan wa tis'ina ka 88 naonana nafsan jiwana jadi cek si rajul teh aya hiji jelema maehan 88 jiwa pahalahu mangkanaha eta tetep pikeun itu si rajul min taubatin ari aya keneh tobat apakah dia masih bisa bertobat pakola tuluy ngomong itu rohib la rohib tukang ibadah bujeng-bujeng dosa maehan dosa leutik ge tara migawe ayeuna nguping jelema maehan 88 reuas atuh ilmu teu pati loba tadi dia bedana ahli ibadah jeung orang berilmu
aya jelema ahli ibadah ngan elmuna kurang. Jadi ngukur sagala rupa teh ku ibadah, lain ku ilmu. Hareuwas atuh. Lah moal wala dosa maehan hiji ge sakitu. Ai 80 kumaha tobatna moal bisa ditobat. Eta jelema nu maehan 89 rek tobat di bejaan. Eueuh pintu tobatna ge gede teuing dosana. Ai geus moal ditarima mah atuh da jangan naon nya. Pakotala tuluy ngabunuh si rajul huka itu rahib. Pakamala mangka nyampurnakeun itu rajul bihi ku itu rahib miatan ka 100 jiwa nepi ka jadi 100 nu tadina hayang tobat. Tapi teu putus asa tah si rajul teh. Ya da eta mah dipaehan so teh pendeta bongana we nyebutkeun moal aya deui pintu tobat. Nya geus eueuh pintu tobat mah paehan we kagok. Summa sa'ala tuluy nanyakeun deui itu si rajul an a'lami ahlil ardi tentang jalma nu pangpinterna di antara penduduk bumi. Nanyakeun deui bae eta si lalaki teh saha cenah jelema nu paling berilmu di antara penduduk ieu jagat raya teh. Padulla tuluy dituduhkeun itu si rajul ala rajulin kahiji lalaki alimin anu berilmu. Pakola tuluy ngomong itu rajul mi'ata innahu saestuna si rajul qatala eta geus ngabunuh rajul mi'ata nafsin ka 100 jiwa. Pahalahu mangkana eta tetepikeun si rajul min taubatin ari tobat. Pakola mangka nyarios itu rajulin alimina bener cok saha pintu tobat tertutup. Waman jeung ari saha yahulu eta ngahalangan itu man bainahu antara si rajul wa baina taubati jeung tobat. Memang saha nu bisa ngahalangan antara eta jelema nu geus mean 100 jeung pintu tobat saha nu bisa ngahalangan. Masih terbuka. Intolik kudu indit anjeun ila ardi kada wa kada ka tempat anu jeung anu. Pa inna bihada saestuna eta tetep di itu ardi kada unasan aya pirang-pirang manusia. Ya buduna anu keur ibadah itu unas Allah Ta'ala ka Allah Ta'ala pa'bud mangka kudu ibadah anjeun Allah ka Allah ma'ahum sartana itu unasan wala tarji jeung ulah balik anjeun ila ardika ka negeri anjeun pa innaha da saestuna itu ardika ardusuin eta negeri nu goreng. Datang ke seorang ulama bener imah ulama ngomong si rajul aya hiji jelema geus mayan 100 nah bisa kene tobat. Cek eta rajul nu berilmu memang siapa yang bisa menghalangi antara dia dengan pintu tobat? Siapa? Bisa dong. Tapi kalau mau tobat tuh ke sana tuh. Di sana banyak manusia sedang beribadah kepada Allah. Jangan pulang kau ke negerimu karena negerimu adalah negeri yang yang jelek. Engke bakal gelo deui. Pantolako tuluy indit itu rajul. Hatta idana sopa sehingga di mana-mana nengah-nengah itu rajul atoriko di kana perjalanan ata datang hukasi rajul naon al mautu maut di tengah perjalanan ya, menuju tempat nurek dipake tobat datang maut pahta somat mangka parebut pihi dina di itu si rajul saha malaikatu rahmati wa malaikatul adab malaikat rahmatnya sekelompok malaikat rahmat, parebut jeung sekelompok malaikat adab.
Pakola tuluy nyararios saha malaikatur rahmati malaikat rahmat jaa geus datang ieu si rajul taiban bari anu tobat mukbilan anu madep biqalbihi ku hatena rajul ilallahi taala ka Allah taala. Ceuk malaikat rahmat bagian kami ieu mah da ieu jelema teh geus datang. Nya geus madep. Tuh. Ya, datang bari tobat madep ku hatena ka Allah bener-bener hayang tobat ke Allah. Jadi bagian kami dibawa ku kami ke langit. Tuh. Wakolat jeung nyararios malaikatul adab, malaikat siksa. Innahu saestuna itu si rajul lam ya'mal eta can migawe si rajul khairon kana kahadian qattu sama sekali. Ieu mah bagian kami dibawa ka sijin. Hanapeun bumi nu katujuh dibuih di ditu disiksa sapanjang alam kubur sabab ieu jelema can nyieun kahadean para buta. Paata mangka sumping hum ka itu para malaikat rahmat sang adab saha malakun seorang malaikat fi surati adamiyin dina rupa anak Adam sumping malaikat tapi teu mangrupakeun malaikat. Paja'alu tuluy ngajadikeun itu malaikat rahmat sareng malaikat adab huka itu malak bainahum ya, jadi panengah di antara itu malaikat rahmat sareng malaikat adab. Sumping we malaikat mangrupikeun jalmi ceuk malaikat rahmat ka dieu. Ceuk itu ka dieu ieu kami ieu keur pasea ieu. Parebut ieu jelema ieu kieu lalakonna. Kumaha ceuk pendapat anjeun? Ae hakaman tegesna kana jadi pemutus. Pakola ngadau itu malakisu ya. Kudu ngukur aranjeun mah kana perkara bainal ardoini di antara dua tempat. Sok wae nama ukur jarak antara dua tempat, ti tempat indit nepi kana tempat maot jeung ti tempat maot nepi ka tempat tujuan. Jauh mana? Gitu. Pan tadi kata tengah-tengah beli. Indit tobat, nah, can nepi ka ditu geus maot di tengah perjalanan. Parebut tah. Nah, saur malaikat nu jadi hakim, nah, geus aya mah ukur sok anjeun ukur mau meteran ti dieu ka ditu sabaraha, ti dieu ka ditu sabaraha. Setuju we tah. Paila ayatihi mangka kanu mana di antarana itu ardoin kana kabuktian itu si rajul adana eta leuwih deukeut bahwa mangka itu si rajul lahu eta tetep pikeun itu aya. Kamana nu leuwih deukeut ta eta si rajul berarti kadinya lamun leuwih deukeut kana tempat indit berarti can kaasup jelema tobat. Nya geus bawa ku anjeun malaikat adab eta mah berarti kaasup kana jelema nu berdosa. Lamun geus deukeut ka tempat tobat berarti eta geus kahitung tobat. Eta bagian aranjeun malaikat rahmat. Ae hakaman tegesna kana jadi hakim, kana jadi pemutus pakola ngadau itu malaki sukudu ngukur aranjeun mah kana jarak bainal ardoini anu tetep di antara dua tempat nu rek dituju jeung tempat panginditan. Paila ayatihi mangka kanu mana di antara ardoin kana kabuktian itu rajul adna eta leuwih deukeut bahwa mangka isi rajul lahu eta tetep pikeun itu aya. Pakosu tuluy ngalukur itu malaikat rahmat sareng malaikat adab pawajadu tuluy manggihan itu malaikat huka itu si rajul adna kana anu leuwih deukeut bari anu leuwih deukeut ilal ardi kana tempat allati anu aroda nu ngamaksud itu si rajul wis leuwih deukeut kana tempat tujuan. Pakobadot mangka nyana ku ka itu si rajul ngeupeuh ya, dicanak di naon digotong saha malaikatur rahmati malaikat rahmat. Muttafaqun alaih wa fi riwayatin fis sahihi sareng dina hiji riwayat dina hadis sahih pakana mangka kabuktian itu si rajul ilal qaryati ka tempat ka hiji perkampungan as-solihatinus soleh
akroba eta leuwih deukeut bisibrin kalayan sajengkal. Ternyata deukeut keneh ka tempat tujuan, bedana sajengkal tuh. Pajuila mangka dijadikeun itu si rajul min ahliha ti ahlina itu Korea. Wa fi riwayatin fi sahihi fa'auha teras ngawahyukeun ari dawuhan fa'auha. Wa fi riwayatin sareng eta tetep dina hiji riwayat fi sahihi dina kitab sahih pakana ilal qaryati sholihati aqraba bisibrin pajuila min ahliha ari dawuhan Nabi pakana ilal qaryah. Wa fi riwayatin fi sahihi fa'auha ari dawuhan Nabi fa'auha teras masian wahyu saha Allahu Allah ila hadihi ka ieu qaryah as-sholihah antab ila hadihi ka ieu tempat ka ieu ardu panginditan antaba adi kana yen kudu ngajauhan anjeun wa ila hadihi jeung ka ieu ardi anu rek dituju antaqarrabi kana yen ngadeuketan anjeun. Aya deui dina hadis nu sanes mah ku Nabi didawuhkeun begitu parebut malaikat rahmat sareng malaikat adab Allah masihan wahyu sabada aya hakim tadi nitah diukur teh sabenerna mah eta teh deukeut keneh ka tempat panginditan. Ngan saur Allah, hei bumi, nu tadi geus dipake indit, maneh kudu ngajauhan, kudu ngalegaan. Hei bumi, anu rek dituju, maneh kudu ngadeuketan, ngaleutikan. Ku Allah dipiwarang mah. Ya, bumi na ku Allah, nu ieu dideukeutkeun, nu itu dijauhkeun. Ya Allah ridho mah tuh, mah nu penting Allah ridho pli. Ya, ku Allah dipika ridho mah. Sabab niatna, tujuan niatna. Sae rek tobat bener-bener ka Allah can ge nepi pan nu ieu dideukeutkeun ku Allah set nu itu dijauhkeun jadi we deukeut ka ditu padahal mah tadina mah deukeut keneh ka dieu nah matak urang teh nu paling inti mah pilarian teh ridho Allah kumaha supaya Allah ridho gitu ya. Pa'auha ari dawuhan Nabi pa'auha mangka masian wahyu sa Allahu Allah taala ila hadihi ka ieu bumi anu tadi dipake indit antaba adi ya an tegesna taba adi kudu ngajauhan maneh wa ila hadi sareng ka ieu bumi anu rek dituju an tegesna taqarrabi kudu ngadeuketan maneh wa qala sareng ngadawuh Nabi kisu ya wa qala sareng ngadawuh Allah ya matinu ieu wa qala sareng ngadawuh Allah ka para malaikat nu parbut kisu kudu ngukur maraneh ma kana jarak bainahuma anu tetep di antarana itu ardoen pawajadu mangka mendakan itu malaikat hu ka itu si rajul ila hadihi ka ieu ardu allati arodaha aqraba eta leuwih deukeut nya pawajaduhu ila hadi aqraba kana anu leuwih deukeut bisibrin kalayan sajengkal pagupiro mangka dihampura sahalahu itu si rajul wa fi riwayatin sareng eta tetep dina hiji riwayat panaa bisodrihi nahwaha ari dawuhan Nabi panaa bisodrihi nahwaha panaa tuluy ngajauhkeun Allah bisodrihi kudadana itu si rajul nahwaha kana arahna itu ardi allati aroda. Tuh aya deui nu nyebatkeun hadisna teh saur Nabi teh ku Allah we dijongklokeun tah si dadana teh celak nu tadina beda sajengkal deukeut ka tempat indit. Nah, ku Allah dijongklokeun jadi ka ditu maotna. Jadi we deukeut ka ditu. Tuh, kumaha we Allah mah. Nya, asal Allah ridho apapun bisa terjadi. Nya. Tidak ada kata sulit. Yuma pli
Sabaraha lambar ieu hadis? Hadis 2 hiji sabaraha lambar? Wah, moal angis. Sok we sakitu heula nya. Panjang teh 4 lambar eta hadisna.